Ya keneh euy, dongeng mah sing salse we salse. Udud heula, udud heula tuh ah. Udud. Korek mah di kadua-dua kieu euy. Sajodo nu. Kade pisan. Nu hiji hurung, nu hiji pareum. Ieu jelu bikang na mana ieu? Singsatkeun atuh. Halah. Meujeuh ang, meujeuh. Ah. Meujeuhna. Jadi kieu ye. Ieu mah dongeng teh nyaritakeun heueuh aing mah euy. Ku inget teh aing yang seuri. Da berenang barudak ayeuna mah moal arapaleun nya dongeng ieu teh. Moal ang barudak ayeuna mah da ngariung ge main ML. Heueuh. Dongeng naon ang? Tukang salak. Tukang salak inget teu sia? Inget-inget Heeh. Ieu cerita. Kieu ye. Jadi waktu aya tukang dukuh dagang ka hiji tempat anu teu meunang di dinya teh dagang. Ditulisan nya teh dilarang dagang di sini cenah heueuh. Nah, isi tukang dukuh teh euy asup ka dinya ka tempat eta. Kuh cenah. Dukuh cenah kitu. Dukuh. Keluar euy penjaga teh heuh. Mun di urang mah satpamna heuh, da keluar satpam. Aya cek si satpam eta teh cenah. Sia kalah jualan di dieu. Teu apa sia di dieu dilarang dagang. Aduh, terang cenah apa abi mah. Lain terang-terang sia teh cenah. Dihukum sia di dieu lamun teu di penjara cenah. Aduh, Pak, teu kenging di penjara atuh cenah. Hukum we cenah, mangga abi mah cenah. Sok sia dihukum ku aing cenah. Buka celana. Naon Pak cenah. Asupkeun eta dukuh cenah kana liang tegeg. Dua siki. Keun euy hiji. Aduh cenah. Buka hiji eta nya, buka dua sup deui. Alah cenah. Beureus, beureus sisit dukuh. Nah. Geus we nya, cing cenah balik maneh cenah. Cek si satpamna teh cenah. Balik euy. Si tukang dukuh balik, jol datang tukang salak. Si tukang salak teh. Nah kunaon cenah sia inget cenah. Teu teu naon cek tukang dukuh teh. Ah sia cenah. Aing wae dukuh geus beureus komo deui salak kabayang cenah. Pepeh we eta tukang dukuh teh euy teu ngabejaan meureun. Nah, tukang salak sup ka tempat eta. Salak, salak, salak. Kadeng deui ku penjaga keluar penjaga. Sia ka dieu. Sia teu apal ieu jual teu meunang dijualan di dieu. Henteu Pak. Tah teu terang abi mah. Geus sia tong loba itu ieu. Dihukum. Hukum euy. Da embung we di penjara mah meureun sia teh ge nya sarua jeung tukang duku. Buka celana. Sarua kos itu. Buka celana. Asupkeun salak hiji. Alah, Pak. Salak, Pak. Asupkeun mun teu di penjara. Mohon Pak, mohon. Daek teu daek. Bus salak hiji. Gorowok eta mah gorowok euy. Hiji deui penjaga teh cenah. Aduh, Pak, leres we cenah pira ku hiji deui. Tong ngabantah cenah. Di penjara. Mohon Pak. Diturut we da euy. Tadu kaduana mah. Bus, blengeh eta kelas seuri euy. Cek penjaga teh. Kunaon sia seuri? Di belah ditu si anjing teh aya nu mawa kadu, tukang kadu. Duh, kadu, kadu. Kebayang sia. Yang tegeng mah terempag. Gitulah dongeng. Dongeng dongeng. Aduh, aing. Semua dia gitu. Aduh bunga ningali motor susah. Bunga. Ayo nu susah.